apakah bakal ngahalangan karena ilmu moal duit di pemerintah, duit dagang, duit hasil riba, duit anu halal, pakai neangan ilmu kurang, masalah, sangat masalah. Ulah di dalam negeri ente neangan ilmu, kamisro, amis di jero. Ente ke Mesir kan itu pakai duit riba, pinter lah. Ente ke Turki kan itu dagang ilmu, tafsir, hadis, pinter lah. Pinter. Ente ke Saudi Arabia, ke Mekah, ke Madinah, ke Maroko, neangan ilmu, make duit haram, duit pemerintah, duit riba, pinter. Sakadar dengan ilmu make duit naon bae untuk mencari kepinteran gampang, bahkan duit tersebut memberi pertolongan untuk mendapatkan ilmu. Babari orangana cek saha sih sabaraha ribu mahasiswa anu make duit haram, make duit riba, make duit pemerintah, kualinter balik di Mesir teh menguasai hadis, menguasai tafsir, menguasai berbagai ilmu. Turki, Maroko, jeung di berbagai negara di urang sorangan palinter, tetapi untuk mengamalkan jang dirina moal bisa 100% moal bisa. Sakali di 100% moal bisa. Sakali di 100%. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus
keluarga besar almarhum almaghfurlah nu kusim kuring katingali tur wauh banget nak Kiai Haji Uwes Doyongi. Uwes Kurni mah orang Yaman, ieu mah Doyongi. Alhamdulillah kaget si kuring. Ajeuna aya di dieu. Lantaran sering kapanggih di doyong. Horenganan sing iki. Lah ora weru gitu. Masya Allah. Bil khusus pisan kanu janten wasilah Kiai Haji Uding. Ajeuna sering pendak dinten Minggu aing ngaos jeung dina malam-malam anu osok hadir Kiai nu sanesna di dieu aya Kiai Said, aya Kiai Haji Mbah Jambul jago kawinnya na. Alhamdulillah termasuk tukang kebo ge aya. Tapi nu khusus pisan mah ieu Kiai Cacandakan Simkuring anu nya nama urang solear. Alhamdulillah hadir di dieu. Termasuk kakori urang nu alhamdulillah parantos macakeun ayat suci Al-Qur'an anu begitu menggema. Paratur pemerintahanana, sipilna, militerna, seluruh organisasi nu hadir di dieu kumna muslimin muslimat nu hadir di ieu haplah anu sami kusim kuring dimulyakeun. Tur mudah-mudahan orang sadayana aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah. Wengi ieu khusus nasim kuring umumna urang sadayana tiasa hadir di ieu tempat dina raraga dorong doa ngabesuk ka almarhum almaghfurlah Kiai Haji Muhammad Thalib. Nu anjeunna parantos aya di alam barzakh, alam asli, alam anu urang ge bakal pisan ka ditu. Urang doakeun mudah-mudahan nu karolot tereh ka daritu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Padahal sim kuring teh parantos sababaraha kali ulah diondang hiji geus dibere sangheuk diondang teh jadi geus dibere sangheuk. Wallahu a'lam. Lantaran pamajikan ditinggalkeun. Sia taonam teu bogaeun nya dina bogana geus karolot kitu melat kos mobil hardtop dibagus-bagus ge elah tu onderdil na moal beres. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah.
Allah nyiptakeun langit katut eusina, bumi katut eusina. Teu apal iraha ngadamelna kumaha jeung ulah hayang apal. Tapi Allah ngadamel dunia ieu teh hayang dikenal. Maka Allah tina sekian ngadamel makhlukna nu paling dimulyakeun ku Gusti adalah manusia. Tujuan Allah ngadamel manusia berikut jeung jin teh ku hayang dikenal Gusti Allah. Alhamdulillah urang diciptakeun ku Gusti Allah makhluk anu mulya tur urang mengenal ka Allah. Iyalah anugerah anu paling gede-gede. Di Amerika masa kitu palalinterna jelema mayoritas teu mengenal Allah. Di Eropa sakitu palalinterna tapi teu mengenal ka Allah. Di Australia mun nyarita lu pinter ambalaya tapi kapinteranana ternyata jadi hijab, malah teu apaleun pangeran sang pencipta dunia ieu Allah. Di Cina sami mawon ora weruh. Ge mayoritas orang Cina sarua teu ngenal Allah. Tapi barang sup kasih kluk. Sikluk kan ya. Sesuai jeung ngaranna sarikluk ya. Sarua jeung ngaranna asa asup kasosog. Tapi masya Allah sinar ilahi asup ka dieu. Ternyata tidak terpengaruh oleh teknologi anu pohara. Henteu terpengaruh ku sain-sain pendidikan, berbagai pendidikan anu ngahalangan karena teu wauh ka Allah. Di dieu mah tetep pangeran teh Allah. Ieu lah nu mahal da di dieu. Mahal. Batak cek Gusti teh wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Wallahu a'lamu bimurad. Tepati kaula ngadamel ka jin jeung manusia kecuali supaya aribadah ka kaula. Ibadah teh hartina mengenal ka Gusti Allah anu sesungguhna. Yang mengetahui Allah sebagai pangeran anu sesungguhna teh meureun kudu aya anu nyampaikeun. Lamun dicukcruk ti baheula mimiti Kangjeng Nabi Adam alaihi salam dugikeun ka Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa, diakhiri ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah Kangjeng dakwah 14 abad anu silam nudina Al-Quran dijelaskan inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira wa sirajan munira wa da'iyan ilallah wa sirajan munira. Diartikeun di awal panjang
Sirojam muniro Kangjeng Nabi telir teu beda jeung lampu anu caang turnya angan kacaangan Kangjeng Nabi teh ngaleuwihan panon poe ngaleuwihan bulan lamun dina berzanji anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nurin anta nurun fauqa nurin Gusti Rasul mah tuan mah nurun fauqa nur cahaya di atas cahaya panon poe mangan sakadarnya angan jagat dina poe kana caang ti jam genep datang ka jam genep deui bray kadeuleu aya panon poe teh peuting mata peuting poe mun teu aya lampu mah tapi begitu jam genep mulai keluar panon poe sarwiti kadeuleu ya Allah irungna nu mancung teh panon nu kubil teh gadondog sapotong teh biwirna anu duh masyaallah Haji Pendi mah datang ka teh hees nyeri huntu kadeuleu ya Allah nu geulis kadeuleu geulisna nu goreng kadeuleu gorengna jangkung kadeuleu jangkungna pendek kadeuleu pendekna si eta ge kadeuleu sakitu bentukna siga jelema padahal mah wallahu a'lam kadeuleu ieu panon poe eta teh sakadar katempo secara mata kasat dedeleuan ieu lah sapira dedeleuan ieu tapi sinar Kangjeng Nabi na geus teu aya anu kriteryana julukanana predikatna sirojam muniro nyulusup lampu Kangjeng Nabi kasih kluk ka dieu kasorot ku sinar Kangjeng teh datang ka tahajud berang peuting duha berang peuting sararial jasa salah tamata tah kasorot ku sinar Kangjeng Masya Allah ayeuna ieu urang diuk di dieu jam 11.05 cacak-cacak lamun eueuh sinar Kangjeng Nabi deuk naon atuh diuk di dieu ieu teh rarasaan urang mah kanang urang ieu padahal mah lain ku sinar Kangjeng Nabi kasorot ayo ka ditu kasih kluk tuh aya cau kasorot ku sinar Kangjeng ayo ka ditu ayo panitia lagi geus gideung bae kurang cai cek eta atuh cai sumur ku sia tah sedot make sanyo tabah keur carita doang padahal mah ambalaya cai tah ieu sinar Kangjeng Nabi sirojam munir tentuna sinar-sinar tersebut teh nyorotna kumaha nu narimana aya anu narimana gede cara almarhum almaghfurlah Kiai Haji Tholib aya anu narimana biasa bae cara Kiai Haji Mbah Jambul biasa bae tah ditukangin sia aya anu nyorot teh kadang-kadang aya kadang-kadang eueuh si eta sinar Kangjeng Nabi teh nyorotna kumaha nu narimana Masya Allah Karim bahkan anu geus narima sinar kadang pareup kadang aya
kadang pare kadang tadi nama sinarna geus rada gede. Alhamdulillah nu ngaraji araraya barang tat ngadahar duit ti bupati parem sinarna parem eueuhan mun cara lampu patromak mah ngagebus sepuyer geus dikieu-kieukeun geus teu jalan ta eta lamun ngadahar duit ti pamarentah seperti eta kiai cenah emang haram ulah nanyakeun haram halal ka aing rasakeun ku babatok sia ji emang kumaha gitu henteu bisa disumput-sumput asal geus ngadahar duit ti pamarentah geus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contohnya cenah kieu kos gua tah. Aduh Gusti Allah. Seukeut di pemerintah mah. Seukeut. Masya Allah. Pahara. Oke. Apakah bakal ngahalangan karena ilmu? Moal. Duit di pemerintah, duit dagang, duit hasil riba, duit anu halal, pakai neangan ilmu ku urang, masalah, sangat masalah. Ulah di dalam negeri ente neangan ilmu, kamisro, amis di jero. Ente ke Mesir kan itu pakai duit riba, pinter lah. Ente ke Turki kan itu dagang ilmu, tafsir, hadis, pinter lah. Pinter. Ente ke Saudi Arabia, ke Mekah, ke Madinah, ke Maroko, neangan ilmu, make duit haram, duit pemerintah, duit riba, pinter. Sakadar dengan ilmu make duit naon bae untuk mencari kepinteran gampang, bahkan duit tersebut memberi pertolongan untuk mendapatkan ilmu. Babari orangana ih cek saha sih sabaraha ribu mahasiswa anu make duit haram, make duit riba, make duit pamarentah, pualinter. Balik di Mesir teh menguasai hadis, menguasai tafsir, menguasai berbagai ilmu. Turki, Maroko, jeung di berbagai negara di urang sorangan palinter. Tetapi untuk mengamalkan jang dirina moal bisa 100% moal bisa. Sakali di 100% moal bisa. Sakali di 100% moal bisa. Bah, kiai mah sombong. Emang aing kadang-kadang sok sombong. Ye, eta cenah pan nyarieun yayasan, nyarieun ma'had, nyarieun majelis taklim. Sakadar ma'had, majelis taklim, pondok pesantren modern, lain jangan ngamalkeun ilmu, neangan duit. Tapi ulah loba omong namanya. Maksudnya pada urang nabi mah. Ulah loba omong, kayak kusia bejaan deui ka ditu. Emang yayasan jangan ngamalkeun ilmu, jang ngajaring duit. Ulah membohongi diri. Ulah mah keur nyarita lantaran patali jeung almarhum almaghfur lah aslinya nama. Loh bacana yayasan ge nu palinter boro-boro murida guruna geja balik ti Misro pinter. Balik ti Turki pinter, neangan kepinteran. Silahkan untuk mengamalkan anu sesungguhna moal bisa. Lamun teu tobat heula. Ye mahal ilmu Allah mah. Sirajam muniro ketika aya jelema nu balik di luar nagreg. Mana luar nagreg?
tapi untuk pengamalan moal bisa Kiai cenah maksudna pengamalan kumaha salat lain salat mah gampang polisi ge anu tratrit salat ye atuh salat aju kumaha henteu kumaha salatna henteu datang ka kolbu ye tuh TNI sakitu puharana sarolat lah bangga urang cuman salat sakadar sasolat-solatna bae teu salah teu ngan teu datang ka kolbu atuh boro-boro polisi boro-boro TNI boro-boro PNS si eta ge wallahu a'lam atuh si eta waduh lamun ge bener atuh meureun sinaran beungeutna jadi mah poek ulah aya pipinding geura ngomong teh ngaji teh ya sing lempeng abeh nyaho nu hak bener hak nu batil bener batil ulah sigana we ungkul hak padahal batil emang salah nyen ya teu sanu nyalahkeun atuh mangga baik untuk mencari kepintaran ieu mah endek neangan teh ibadah nu asli nu cara almarhum almaghfurlah tah emang kieu wau henteu teu nyaho manehna makan umurna luhur kula makan budak kula mah umur teh kakara 17 tahun dibalik maksudna tenaga anak kos 17 tuh kan paham kan itu iya mah onder deal geus ka mana meureun dah ya urusan ilmu gampang diteangan make duit naon bae bisa melalui HP elektronik televisi radio dan lain sebagainya bisa tapi kos karar itu teh ya sakadar neangan kepinteran rempan mun pinter eta jadi hijab naudzubillah min dzalik ye kula bade caritakeun teh patali jeung almarhum teu wau tapi aya semacam magnet kasedot ku magnetna teh oh pan urang ge lamun neuleuh awewe teh aya sedotan-sedotan magnet kalau laki sarua ya man pengasih mah pan okos nade kadal maksudnya kieu kakadal teh resep teu bendun teu nah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah patali jeung almarhum almaghfurlah aya magnet ente mah teu nyarah begitu dihadiahan tadi oh iya terus di zikiran aya magnetan coba lamun sieu paeh hadiahan ke urang eueuh magnetan ya hirup lagi kurang kanyawan kos kitu nah iyalah sinar kangjeng nyorot sebagai sirajam muniro lampu anu caang tur nyaangan karasa ku urang dibaca ku urang berjanji namun dihartikeun teh eta teh sirajam munir urang kuari daek diuk di dieu teh ieu aya sirajam muniro mun disompralkeun mah aya kangjeng nabian di diri urang teh sompral teh maksudna sinar kangjeng mantak ngadengekeun Al-Qur'an ngadengekeun kangjeng ngadengekeun kitab urang teh resep lantaran aya sinar kangjeng coba kafir ngadengekeun Al-Qur'an moal resep ngadengekeun hadis kangjeng moal resep ngadengekeun kalam-kalam ulama moal resepen sebab sinar kangjengna ayangan katutupan di dieu ge ieu kuari anu katutupan mah beda
heuai bae heuai ulah kasinggung nu heuai atuh masing-masing bae sih atuh biasa bae nah iyalah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa budun titah ibadah kasaha ibadah teh ka Gusti Allah atuh endek ibadah ka Gusti Allah teh kudu apal heula kadu endek diibadahan atuh sumun saha anu mere nyahona Kangjeng nurunkeun ka para sahabat nurunkeun ka para tabiin nurunkeun ka atba' tabiin nurunkeun deui ka atba' tabiin datanglah ka almarhum almaghfurlah Kiai Haji Thalib eta teh penerus dai teh pendakwah tanda manehanana dakwah muridna bari samaca kitab muridna bari sahudang ti peuting bari kiih doang ge muridna eta teh tanda almarhum almaghfurlah teh ya mawa sinar Kangjeng neruskeun sinar Kangjeng ku hari ku urang dihadiran di dieu almarhum lagi hadir di dieu ningalikeun cek almarhum wauheun ka kula aya teh saha nu belah katuhu diajak mah jadi almarhum ge teu wauheun kunaon di dinya sih eta cenah tuh ya Masya Allah kan nah lain sakadar ilmu sambarangan anu bakal nyaangan kuburan anu bakal menang Naimul Qobri babari diomongkeunana mudah-mudahan menang Naimul Qobri jehe ari PNS tukang korupsi mamanya teh teuing tukang korupsi kudu menang Naimul Qobri cak aing moal percaya sia ka aing lamun teu tobat mun tobat bahat tuh Allah maha segala-galanya tukang main gaple mudah-mudahan cenah menang Naimul Qobri goblok bener mau balak genep ka jero kuburan menang Naimul Qobri boro-boro tukang main gaple tukang ngadu kotok si eta ge wallahu a'lam ya Allah ya Rabb lamun teh tobat mantap aya pintu tobat mumpung urang masih hirup tur urang dibere sehat satu kesempatan nu pernah judi nu pernah mabok nu pernah korupsi nu pernah nganiaya menzolimi wayahna memeh maot tobat heula komo polisi ya tama kudu beneran tama tobat na ge kudu ngajungkel TNI kudu jujungkelan geus tama tobat da tuh sarua urang ge sarua masa nganjana mah leuwih bae gitu KBH Masya Allah urang hayang menang Naimul Qobri sakumaha tadi cek Kiai Wes supaya urang menang Naimul Qobri lamun didinya ngamimitian salamet kadituna ge bakal salah tah iyalah aya hiji kiai baheula teh boga pasantren ngaranna Kiai Ibrahim wow ngajina pohara dakwahna luar biasa galak amr ma'ruf nahi munkar luar biasa hebat begitu manehanana ningali di hiji lembur aya awewe
sipatan gelis teh cek orang parahyangan mahiji irungna mancung dua halisna ngajeler pae tilu pipina ngadaun sere opat gadona endog sapotong panu di imah endog hijian cangkengna kitu ngabiola bitis ngabuah jantung eta bahasa orang Bandung anu di imah mapan buah nangka bitis kabeneran si awewe eta teh keur magelis teu make kerudung teu make jilbab wah atuh langsung ditunjuk ke Ibrahim hei neng hook amat neng teh kunaon neng teh gelis neng teh bagus neng teh hebat tapi neng teh jadi suluh neraka ih kok nyanyahuanan jak si neng teh pan neraka manu Allah nu bakal ngasupkeun neraka ge Allah atuh kumaha cak Allah bae ulah sok pengen ponis bae tuh cek Ibrahim ulah wakandeuleu salatna ulah wakandeuleu puasana ulah wakandeuleu nanaon tah teu make jilbab berwigan eta teh tanda bakal jadi suluh neraka neng seurinya na jih seuri cek Ibrahim teh carekan si seuri sakali deui tah sia berwigan lain ditutupan sia hook aing mah kana kagelisanana cek awet bari keom teh kok keom sih sia tilu kali nya sia kunaon ku aing dicarekan aing amar ma'ruf nahi munkar goblok kunaon sia ku aing dicarekan senyum kiai ulah haju galak-galak lah kiai kakarak boga ilmu sakitu jeh si awewe goblok kan sakitu lantangan ka aing dikawin sia ku aing ke neng aing kitu kunaon pan ieu teh kiai dikiaikeun ku batur ha ceknya na karak jelema nu ngiaikeun ka kiai Allah macan pugu ambo ji aing ke pan geus nyeun yayasan goblok je aing teh geus di luar nagreg aing ye belajar teh cek si neng teh kiai ulah usil ku sebab kaula teu make jilbab kadeuleu rambut atuh kiai bae peureum mantakna aman je heueuh oge nya kunaon usil ka kula atuh kiai bae neuleuh kula peureum neuleuh awewe anu katempo rambutna peureum eta karak kiai aing masih keneh haju nyarekanan jelema mah lain kiai tah mah kos kitu mah masih keneh kiai ge cak makhluk cak Allah macan pugu je cek Ibrahim boleh oge ye pemahamanana lain lalaga cak gen lain neng hampurannya mantap sia ka ditu hebat eta balik Ibrahim datang ka imah lain ngaji ngalamun cak santrina pan kiai teu nongtrong pamajikanna ge pamajikan kak henteu nongtrong cicing sia aing ieu keur boga pikiran boga masalah naon henteu kiai merahasia ke sia ngambek deui urusan lalakan jeung awewe awewe makan lamun urusan jeung awewe deh atuh enggeus tsunami nah ke cek teh ieu kiamat heueuh aing sebenarnya mah ieu kanasehatan ku awewe eta teh ya Allah ya Rabb heueuh oge naon make jeung galak-galak mun aing peureum atuh salamet
bener oge tah awewe teh ke cara gua ini diteangkeun maksudna aing deuk ngaguru ka nyana sebab aing deuk balik teh ya pamit cek nyana mantok sia ka ditu eta kan lain bahasa jelema biasa cek nyana hah lain deuk diteangan aing deuk guguru teangan kumanehanana kapanggih masya Allah kernas benyana dihareupeun imah kieu ulah nurutan sia kieu langsung Ki Ibrahim assalamualaikum teu hayang aing endit sia ambo cek Ki Ibrahim awewe gak gelis ngora kene sekitar umur 35 tahun maksudna ieu sih ditanya boga salakitan ini udah ganggu aing ya Allah los teruskan ku sia dakwah ka ditu cek Ibrahim hampura neng abdi maka dia ge hiji minta hampura nomor kaduana ieu inget bae lain kana kagelisanana bahasa neng tina cek neng teh atuh teu kudu usil atuh peureum bae si salamet tah ti bahasa eta neng ieu mama ieu kula mah guguru bae hayang belajar tilok ngamuridkeun aing mah geus teangan ka itu guru jangan gusia kan itu guru saya mau mal ngalor boro-boro ngamurid kan aing mawa awak sorangan wallahu alam ieu teh aing teh keur mikiran salamet tah henteu nalika sakaratil maut salamet tah henteu ketika malaikat munkar nakir nanya salamet tah henteu ketika digiring ka mahsyar salamet tah henteu ketika aing ditimbang amal salamet tah henteu ketika nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim boro-boro ngamuridkeun ka batur indit Masya Allah balik deh Ibrahim ka imah tambah ilmu aing cekeun ya Allah tah si awewe ku pohara-pohara teh aing neuk neangan ilmu deui ayeuna can cukup horenganan ieu nyieun pasantren nyieun yayasan model kos kieu ilmu aing kakarak bisa galak teh horenganan demi keagungan dakwah teh demi kemuliaan dakwah teh ngan sakadar neangan piduit Masya Allah karim hirup teh mun dipikir-pikir mah horenganan ku batur bae aing dikiaikeun diustadkeun di profesor horenganan bener cak awewe tadi sia mah kiai ge cak makhluk cak Allah mah buat teuing kadedengekeun bae aing kuari mah neangan guru cekeun deui anu bisa ngelempengkeun kolbu langsung nyana datang ka imah kiai Assalamualaikum Waalaikumsalam di mana abdi Ibrahim ti Siklu oh aya naon nih Ibrahim kula deuk masantren we di dieu Ibrahim lain boga yayasan teh ha pondok pesantren bener atuh kok deuk masantren di pan bejana baheula ti Misro oh sakira teh abdi ti Mesir tapi acan meujeuna ieu teh ilmu teh deuk tutup heula we dilanjutkeun ku rekan-rekan abdi mah deuk neangan ilmu maksudnya ilmu naon ilmu supaya lempeng bae hate teh supaya hayang bae kana ibadah teh mah berat kana ibadah teh atuh sarua kitu sacenah teh aing ilmu kos kitu mah can boga cek Ibrahim gorenganan pada bae mengkonon ge balik lah di zaman bal neangan deui sababaraha pondok pesantren tetep encan manggih terakhir aya ngaranna Abu Bakar cik ya Abu Bakar Ibrahim aya maneh ieu deuk pesantren deui teh deuk neangan ieu supaya hiji hate teh resep bae ka Allah resep bae ibadah resep bae karena ngalaksanakeun taat ka Gusti Allah
jeng supaya ulah aya we gitu pikiran kana maksiat-maksiat jeung dunia-dunia. Cik Abu Bakar teh aing ge alhamdulillah belajar mah geus ngan belajar di hiji awewe. Awewe di mana? Tuh nu imahna di dieu lempong ka ditungkeh mengkot getah eta di. Taman nu nyarekanan kula. Eta mah nu nyarekan. Enggak, sakiala belajar we ka. Geus kula datang ka dinya. Ayo, tadi tarima. Terus nyana guruna. Aduh, lamun ka ditu deui pan lamun kula ka ditu haju dicarekanan bebeakan kan. Waduh, geus we di kiai bae lah di belajar. Dek di kiai bae. Henteu ka ditu bae mumpung nyana aya keneh. Ka ditu. Atuh minta izin jeung minta doana kula dek berangkat ka ditu. Nya, sok diizinan jeung didoakeun. Datang deui ka awewe. Begitu nyana bangsa 10 meter keneh geus kieu bae. Di ka mana sia? Cek Ibrahim pohara. Aing cenah naon geus ditunjuk-tunjuk. Lah terus bae lah. Terus, di ka mana sia? Entah kula mah ka dieu pokona dek belajar bae ayeuna mah. Ieu bingung kula mah nyebutna. Bingung naon? Jebut ibu atuh jang ora keneh neng atuh ja masa mak-maknya sebut nih can bejeuna nyebut naon yuk enggak sakudu nyebut naon balik sia ka ditu henteu kula mendeuk belajar bae di dieu kejeudeuh dikukuwakeun ge sia dititaku Kiai Abu Bakar nya jak titah balik deui ka dieu aing nu mantak teu narima di jero hate sia lain deuk sabelajar-belajar sia bogohkan ka aing. Kanyahoan ya Allah ya Robi hati aing kanyahoan Masya Allah ya siku cerdas-cerdas ting itu kolbu teh yes gue riba maneh lamun endek belajar di dia oh masalah ya tapi tuturkan naon perintah kaula insya Allah pokoknya naon bae nu diperintahkeun kaula dek nurut nu penting ieu hate ieu supaya bersih dengekeun nya hiji maneh tuh cicing tuh di ditu tuh pondok maneh di ditu barang di deuleu kandang kotok cak Ibrahim ya masyaallah biasa di imah make spring bed AC segala rupa ayah ieu mah di kandang kotok cicing sia di ditu menang sapoe menang 2 poe katilu poe da bebeja deui ieu kula jebutna neng apa ibu sih sabenerna terserah aya naon sia ka Dede ieu atuh ulah di kandang kotok teh di emper-emper imah kieu cek eta awewe di diri manusia teh aya 2 sifat hiji sifat malaikat nomor kedua sifat hewan ketika berat ke sifat manusia jelema bakal cerdas hatena jeung bakal resep bae ibadah ketika berat ke sifat hewan sangheuk ibadah teh kajen teh dikiaikeun diustadkeun dimamakeun ge sangheuk bae teh ibadah lantaran berat ka sifat hewan nah maneh Ibrahim masih kene gedean kene sifat hewan atuh naon bedana jeung kotok ambo sakiana teh sia ngahiji jeung kotok si ieu mah lamun mondok di dinya nya kotok nya embe nya versi dihijikeun geus enggeus ngahiji di dinya jaheuh nya horeng lain satitah-titahna lamun maneh geus rada kurang mah tina sifat hewanina dipindahkeun ku kaula tuh kobongna lamun maneh geus eueuh sifat hewanina geus boga karakter malaikat sifat malaikat tuh pondokna
kulantaran maneh masih kene lobaan sifat hewanina atuh jeung kotok jeung embe ge maneh mah akur bedana ai embe mah sasadana ai sia mah sasadana golden nabi sallallahu alaihi wasallam ngomong kos kitu cek kena isin aing tuh lamun gedean kene ka sifat hewanina sanajan itu rupana kotok suasadana kokorongo ari si mah sasadana beda tapi hewan mah akur si mah ban bae sasadana kutub robane tah eta mah sasadanya naon bedana jeung kokorongo kotok kokorongo hayang parab si eta ge kutub robani hayang parab atuh akur tuh aduh cak Ibrahim jaheun ya jeung teh Masya Allah terus itu mengaku Aisyah can ngaku-ngaku datang ke kuari malah maka ngaku wali goblok kartu namana Kiai Haji Supendi AF Yayasan Asupendiah Al Jahannamiyah dihandapna aya waliullah tol ya udah kudu diseret dia mah nah langsung dibere wirid sholawat jeung zikir wah sholawat jeung zikir mah majang di dieu tapi sampaikan ke dieu robahkeun sifat hewani na pijeun berangkatnya langsung zikir sholawat istighfar Masya Allah dengan cepat 3 bulan sifat hewani na geus mengurang 4 bulan 5 bulan geus leungit sifat hewani digerokeun ku guruna ka dieu Ibrahim tah geus seuri tah cakana ye sia teh sifat hewani na geus eueuh tapi sia bogoh ka aing aya keneh eta teh lamun masih kena aya boga-boga salian ka Allah enggak semua beres ya ibadah masyaallah cek Ibrahim teh ketebak bae aing atuh kumapan bogo mah hese iyalah atuh sieu mah lain hewani deui ieu mah lain hewani deui embahna hewan akhirnya langsung dipindahkan tah kobong gua di dia pindah Masya Allah jadi pondok ge bertahap kumaha kadar kolbuna ya Allah ya Rabbi kitulah ahli batin kitulah sinar Kangjeng Nabi akhirnya geus pindah kadua kali aing gua karima geus kumaha atuh konsepna ieu teh guru hiji kacinta teh ka Gusti Allah we hiji kasalian Gusti Allah ulah aya cinta tetapi menghargai ulah ning ke manusia ka hewan kudu dihargai nu ngaran makhluk-makhluk Allah ciptaan Allah rek orai rek babi rek anjing rek singa rek hayam rek reungit hargai ciptaan Allah tapi cinta mah hiji bae Allah oh bener-bener mulai dari manehanana terus suluk belajar zikir langsung sholawat istighfar 3 bulan alhamdulillah beda rasa nah kuari mah geus eueuh cinta teh nu aya teh menghargai langsung digerokeun Ibrahim dede kadi badah teh geus jadi murid kaula ayeuna mah alhamdulillah sok ayeuna mah geura cicing 17 ditu ayeuna mah pondokna ngaji amil jurumiyah sarap mah babari gaji alpiah johar makdun mantek lah Fathul Muin fikih jeung usul fikihna lah cek awewe hadis beserta mustalahat hadisna gampang nu kos kitu bahkan bisa dijualan kos kitu mah
ceramah di mana-mana jualan hadis tanu hesege ngabersihan kolbu cara maneh sifat hewani kuari geus eueuh kacinta kuari hiji ka Allah ieu kakarak jadi jelema satungtung masih keneh cinta salian Allah masih keneh jejelemaan. Alhamdulillah cek Ibrahim kula kuari mah bisa ieu teh ngarasakeun nikmatna ibadah ka Gusti Allah. Karasa maha agungna Gusti Allah. Tata dina mah ningali langit teh langit we horenganan ayeuna mah masyaallah ningali langit teh nu luhur nu lega. Maha kawasa Allah dadamelan sakitu luhur jeung legana komo nu ngadamelna tata dina mah ningali bumi teh biasa bae ngampar tapi ayeuna mah ningali bumi teh nu sakieu legana jeung ngamparna komo nu ngadamelna jeung sajabana eta cek guruna cek awewe kakarak jadi jelema geus Ibrahim balik anu jeung balik. Alhamdulillah yakin kuari mah geus teu hayang ngaji hayang nage ibadah nu kamari hayang boga santri teh hayang nama 1000 2000 ayeuna mah henteu sebab eta mah nafsu hewani lamun boga murid 1000 di yayasan mah meureunanan beuh uang miftah nage gede kamari mah kan kitu atawa di pondok pesantren nu biasa boga murid loba teh meureunanan loba murid teh haju merek na meureun aya loba murid mah loba kabelah dituna nganggap guru ngagungkeun jeung ngamulyakeun baheula mah kitu aya mah lain asal ngamalkeun ilmu we deuk saurang deuk duaan tah kuari mah nyadar teu perlu lobaan horeng murid mah 1 2 cukup ngan ketika jelema geus teu hayang geus teu hayang boga murid loba malah muridna daratan ketika jelema geus teu hayang kana dunia anu nutur-nutur ketika hiji jelema geus teu hayang kana dunia bakal nuturkeun ketika si ieu hayang kana duniana kabur malulu tah kos kitulah konsep ilmu Allah. Akhirnya Ibrahim ayeuna mah tetep Masya Allah kan indah horeganan ibadah teh geus nyaho kanu di ibadahan mah nikmat ketika ngadenge Allahu Akbar teh ceuli ngadenge kolbu ngarasakeun kemahaagungan Allah ketika Quran didengungkeun teh ceuli ngadengekeun tapi kolbu mah lain maha luar biasa eueuh papadana Gusti teh kalamna kalam ilahi Quran dibaca hungkul indah ngeunaheun ku suara anu merdu makharijul hurufna anu tepat lagamna anu indah ceuli ngeunaheun ngadengekeunana kolbuna maha kawasa Gusti Allah pohara amat kalam Allah dibaca ku sorangan bege ku ngeunah lamun bener cara nu tadi macana urang 2 jam ngadengekeun nu tadi betah coba sih guys coba sih 10 menit berarti tah maca Quran asana nu di dieu kalabur kabeh mun ditanya kunaon sia kabur asa aya galedeg beda nah ayeuna mah geus lain alam Ibrahim teh hiji waktu Ibrahim teh dek nyaba ka guruna ka awewe teh tepatna Jumat isuk-isuk di jalan teh aya oray ngaringkuk barang dideuleu eta oray teh borok aya anu nimpah meureun tadina barang dideuleu ku Ibrahim teh ieu oray teh masyaallah karunya amat aya sireum aya laleur bahkan geus aya bilatung-bilatungan ya Allah cek Ibrahim ieu oray karunya amat cek manehan langsung dibersihan tak oray kicep
langsung dibersihan dibawakan cai dibersihan geus beres sorban manehanana disoekeun diperban geus make popol-popol dan daunan diperban make sorban manehanana eta orai teh gitu gide-gide robah-robah aya tanaga langsung udang kolosot kadenge bahasana nuhun Kiai Ibrahim itu kudu ngomong tapi ke arti siapa bodoh baeran dengekeun aing ngaji atuh kadenge teh bahasa teh seperti eta lain aja ngomong nuhun pendi eta mah jahe kos kitu mah tuh hati langsung kolosot orek Ki Ibrahimna langsung ka guruna cek guruna Ibrahim murid alhamdulillah maneh teh geus teteg tadi manggih naon di jalan orai kan kanyahoa kumaneh dipake ka deudeuh dipake ka nyaah kan hargai makhluk Allah ku ayana menghargai makhluk Allah maneh bakal dihargai deui ente ka mamana anjeun ka mamana moal kudu digegel orai jeung moal kudu diganggu orai lantaran geus ngahargai ka orai eta coba ge engke maneh balik ka ditu bakal kapanggih deui jeung orai-orai anu sejen mawa kanikmatan geus kanyahoan ta ku guruna awewe ngora keneh 35 geulis deui atuh malaekeun ka sia mah sanjan kikieuan ge ya boro-boro orai itu urang sikul kitu hayangeun ka sia mah boga senjata pelet isin tak ka Mbah Jambul nya mah teu kudu dipelet asal dipencet daekeun tuh bener bae pamit badehanana ti guruna ya Allah orai ngabring seakan-akan menghormati jeung menghargai ngahaturkeun nuhun sebab bangsa kami geus dihargai ku anjeun ya Allah ya Rabbi Masya Allah careurik orai teh Ibrahim datang ka imah ya Karim Masya Allah tuh menghargai hewan bakal menghargai urang mah ku manusia ge teu dihargaan lantaran urangna ngamusuhan awas ya koeng teluh ya can puguh can karu geus teluh mah lu atuh awas ya koeng dipelet-pelet eta teluh keneh nah sia raja pelet sia mah mantap raja teluh ya eta mah budak aing sapopoe burung mobilan jeung raja teluh aing aing naas hirup ya satu ketika Ibrahim langsung berangkat ke Kiai Abu Bakar. Itu di tengah perjalanan aya aki-aki. Ngapa? Borokna masyaallah gede. Borokna gede bau. Geus garigug bae kieu. Ibrahim datang ka Assalamualaikum. Salam enon Ibrahim. Sia jauh ka ngaran. Berarti lain samarangan nih jelema aja. Tuh. Ki. Ieu borok geus lila. Aju kumaha lamun kukula diobatan. Dik daun tuh maneh peduli ka kaula. Hate maneh bae lempengkeun. Ye, pana juga aing deui bae cek gitu. Kajen jaga tuh borok wae. Lain gitu. Kula kuari mah hayang urusan. Maksudnya ieu teh rek dirapihan ku kula. Aju dibungkus supaya cager kan aya geus cager mah salat bisa nangtung tahajud bisa cager atuh. Ibadah TK kos gitu. Masya Allah aing manggih deui jelema kos gitu. Ke sakbaraha emang kumaha kitu ieu make jeung embung ih ayo salat mah jadi titahna ge ku Gusti teh
ketika orang mampu nangtung teu mampu nangtung diuk teu mampu diuk atau kan ngedeng kumaha kurang babarina Gusti Allah nik daun make jeung hese teuing ibadah kos kitu mah da zahir unggul ye nu hese mah qalbu lempeng ka Allah bener Cak Ibrahim teh henteu kieu bae kula mah hayang urusan akibat ieu mah ye supaya cager embung aki teh keras ngomong embung tah kula mah nu matak embung eta kunaon teh coba ayo kieu nu matak embung ieu teh takdir Allah jeung kahayang Allah boga kahayang aing borok ketika aing teh ku ari di obatan berarti kahayang aing cager engke kahayang Allah mah ngageringkeun berbeda antara kahayang aing jeung kahayang Allah aing moal kudu nutut kahayang Allah masyaallah luhur amat ki eta ilmu toh pan si ieu mah lain dagang teh ya dagang karung ye timbemeh lahir ge geus dagang di jero beuteung datang ka kuari susah bae apan minta bae ka Allah teh ya Allah ya Rabbi kunaon atuh ya abdi disusahkeun bae tuh kahayang Allah nyusahkeun tapi kahayangnya mah hayang sugih pan berbeda tah lamun datang ka paeh kos kitu di jero kuburna disiksa emang siksaeun sih sebab berbeda antara kahayang Allah jeung kahayang urang Cak Ibrahim ya ilmu lain letik-letik ilmu ieu nu hese geus urang teh lamun kuari belajar pelebah eta masyaallah karim encan aya nu bisa termasuk kulangan sakadar nyarita bae lah belajar babarengan antara kahayang Allah jeung kahayang urang selalu berbeda urang ketika ayeuna di negara urang aya Covid buah bener bande terserah kahayang urang makan ulah aya Covid ketika pemerintah kuari nyumbang saurang 600.000 alhamdulillah kapan bejana doang kan gitu kan kahayang urang makan kabeleteran kabeh antara kahayang urang jeung kahayang Allah kan berbeda terserah eta mah urusan manehanana tapi urang ulah nentang kana kahayang Allah tong lain kahayang Allah cinta mah kahayang bupati digerakkeunna ku Allah adapun manehanana bener jeung teu benerna kumaha dirina geus urang mah tumarima tah eta nu hese ketika urang kawin urangna kasep kabeneran boga pamajikan teh nya hideung nya beke eta kan geus kahayang Allah geus kahayang Allah ulah dikukumahakeun urusan eta pamajikan urang pandian ku urang roskam ku urang ayo ku urang engke ge bagus sorangan purukutut sangkilang bulu tilu purukutut teh nya tapi kurang di tadi urusan beuh sasadana moal beres tapi purukutut kebon kurang rapi kurang diusapan jadi pancawarna atuh ieu mah geus mah jore pamajikan tadi urus ih si budak jelema teh lain sih jana sorangan tah urusan geus takdir Allah nemah lah di dunia mah moal kebel ieu tenang kan hati geus moal kebel geus takdir ti Allah kos kieu aing teh diciptakeun ku Gusti Allah beungeut teh sakieu begitu ngaca teh boro-boro batur aing sorangan ka aing sieun aing mah ieu mah beungeut perang ieu mah geus we alhamdulillah Gusti alhamdulillah abdi diciptakeun ku Gusti sakieu tumarima alhamdulillah moal aya ciptaan Allah di luar kehendak Allah nuhun Gusti loba nu kasep tapi ibadah abdi basa kege mengenal Gusti tur abdi indah jasa ibadah ka Gusti ya Allah masya Allah nikmat tumarima kana kehendak Allah ieu dupang mahal-mahalna tambah di ilmu cek Ibrahim teh nikmat torenganan tah kuarima Ibrahim teh ya geus pohara ilmuna geus liwat tina ilmu biasa Nina mun hudang dipeting teu puyeng teu lesu nikmat begitu manggih magrib teh seserian alhamdulillah masyaallah manggih peuting teh nikmat peuting bakal zikir ka Allah jeung bakal tahajud indah jasa asal manggih peuting seserian ieu ge asal peuting seserian
Iya kan mentak loba orang lembur kurang seserian teh sih gorenganan kurang obat itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah ieu urang keur carita seputar ilmu lamun Kanjeng Nabi carita fadlul alim alal abid ka fadli ala sairil ummah ngunggulanana seorang alim terhadap abid lir teu beda jeung ngunggulan kaula terhadap umat-umat kaula jauh melung ti mana-mana. Maksudna fadlul alim teh aya alan horenganan alimna alim khos lain alim sembarangan alim. Abid teh jelema anu ibadah tapi teu berilmu. Ai jelema ibadah teu berilmu memang kumaha kitu geus loba dongengna. Ibadah hayang ka Allah tapi teu make ilmu anu sering sok dicaritakeun ku para penceramah teh ambalaya tuh kan jelema bodoh aju salat berjamaah kebeneran mualaf ya begitu sujud ieuna ya katoker kadinya kamu mualaf noker deui kan ka tukang kudu tukang noker deui. Oh kali itu so cek malam teh bu horenganan sholat kudu totoker karena bodoh kan eta gara-gara bodoh bakos gitu bae kajian kumaha saya mah malah berjamaah deui cek nya emang capek aku nah atuh kudu silih jejak kitu cek kitu akibat bodoh aya deui bodoh mah lain deui lemah subuh sholat ikut cerita nu bodoh abid bodoh ibadah tapi bodoh begitu subuh mantas ruku teh kan kuduna mah Allahumma dini fi man hadayt maca doa kunut ai nyanda pohoan cak makmum teh kun cak imam pan kunan ya kan tuh ngabejaan maksudna mah kunut kan kun beda kan cak imam wah berarti kuntil anak lupa aju makmum ge lalu patah deh kabehan patah tarolol kabeh yo datang keluar pak udang geus capek kana kieu bae masyaallah cak makmum teh imam kunaon kieu melumpat si anu ngabejaan cak sia cenah kunti kunut bodoh si bodoh mah tuh dibawa ka mana ge aing mah ngabejaan teh kunut kunan ge bukan cek imam teh atuh ulah kuduna subhanallah atuh sia kan ai bodoh mah hese kajian kumaha nu kudu subhanallah kunan ujung-ujungna pajar kunti anak mah bodoh masih keneh loba keneh carita jelema bodoh anu ibadah ka Gusti Allah eta teh tadi bau pohara kunaon pimpinan kula mah tahajud ge berang peuting eta kan bodoh mana tahajud berang peuting kan bodoh hese bodoh mah mantak Kanjeng Nabi nyaritakeun fadlul alim alal abid keutamaan seorang alim terhadap abid jauh bedana jauh melung di mana-mana. Nah ieu mah keur carita alimna alim ilmu syariat bae jeung abid anu teu berilmu jauh melung di mana-mana. Koba lamun alimna kuari alim anu berhakikat geus hese nyaritakeunana nu kamari lamun urang nyaritakeun Habib Lutfi beuh isin jasa sebab udah sok katebakeun bae baheula Gus Dur katebakeun bae kuari aya Habib Umar deui ta ka Imam Akram katebakeun bae nanaon si ieu bae kitu-kitu bae pande ome ku Habib Umar he di kieu-kieu bae he kakula ngomong kenapa Habib bukan orang kayawan tah si MC tah dikitu ke dol ieu na ieu dol jangan suka ngejar-ngejar kiai cekeun udah kamu mah kamu aja jadi nyana boga pikiran hayang ngejar kiai meureun ibadahna teh tasbih dibabawa ku nyana segala bae lamun di nu loba jelema bae okos nu zikiran teh gitu tuh tapi lamun di imam bae nangkarak kajawan bu Habib Umar kabeh kajawan ieu caang hatena sieun urang
menghadapi jelema-jelema nu karar itu teh. Ya Allah ya Rabb. Nah, iyalah ahli-ahli Allah. Urang mah cuman bangga bae di Indonesia ternyata masih keneh loba jelema-jelema nu sarekeut hatena. Masih keneh anu naon laluhur pangkatna, pohara. Dina impian-impianana, lamun dicaritakeun masyaallah cacak-cacak eueuh para aulia Allah wallahu a'lam. Wallahu a'lam di Indonesia teh untung masih keneh loba para aulia Allah. Lamun dicaritakeun keistimewaan wali Allah tiis kana hate. Sebab naon? Sebab wali Allah mah moal aya anu ngadoakeun goreng ka jelema. Nu mantek jelema cintaeun nyana ngadoa tanpa bebeja. Ngadoakeun ka muridna, ngadoakeun ka umat. Selalu penting teh lain dirina du didoakeun teh umat. Sarua jeung Kangjeng Nabi bae kitu. Nu mantek kacinta umat ka manehanana tanpa. Sebab naon dirina deudeuh jeung nya. Geus puguh murid-muridna lamun dicaritakeun aulia Allah, wali-wali Allah, loba nu muridna endek kadahar haram tetapi teu jadi. Loba muridna anu endek zina teu jadi. Loba muridna anu endek maksiat teu jadi. Lantaran naon seakan-akan guruna teh ya kadenge suarana seakan aya di hareupeun, seakan kitulah para kekasih Allah. Untung di Indonesia masih keneh loba para aulia Allah. Nah ieu malam ieu urang kumpul di dieu teh dorong doa ka almarhum almaghfurlah Kiai Thalib, urang doakeun anjeunna nu geus aya di alam itu mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakeun tur dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Murid-muridna mudah-mudahan dibere marangpaat ilmuna tur dibere istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Urang kabehan mudah-mudahan dibere terbuka mata hati urang sehingga bisa milihan mana nu bener jeung mana nu salah ku urang dipiceun, nu bener ku urang dilaksanakeun. Akhir hayat urang kabehan mudah-mudahan husnul khotimah. Mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Tidak terkecuali orang lamun geus tobat Allah maha penerima tobat, tawwabur rahim. Polisi nu loba salahna tobat ka Allah bakal ditarima. TNI nu loba salahna bakal ditarima. Pedagang anu loba salahna ngabohong malulu bakal ditarima tobat ka Gusti Allah. Petani anu nyeser malulu jeung sajabana tobat ka Gusti Allah bakal ditarima. Urang anu osok nagahan ngaji lempeng kurang lempeng niatna tobat ka Gusti Allah ditarima ku Gusti. Bahkan kasalahan-kasalahan urang bakal disyafaatan jaga ku Kangjeng Nabi. Jauh teuing ku Kangjeng mah ku para sahabat, jauh teuing ku para sahabat mah ku para ulama-ulama anu menang karidoan ti Gusti Allah dibere SK ku Kangjeng Nabi ulah waka ka sorga aja tangan murid-murid anjeun heula. Ya Allah ya Rabbi nikmat si mah di akhirat dek milu bae teu bisa. Saha nu ngaku murid ganyana tuh. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mulai ti ayeuna sok belajar agama sakumaha panitah Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saenggeusna urang belajar di pondok-pondok pesantren ngamalkeun hasil belajar urang. Saenggeusna ngamalkeun hasil belajar urang murnikeun amal urang, belajar murni. Engke bakal karasa ku diri urang masing-masing kalazatan ibadah. Mun nyaritakeun lazatna ibadah eta mah hese moal caritana moal anggeus-anggeus. Lantaran urang mah kuari nyarita ngeunah teh mun dahar opor, semur, komo jeung jengkol ngoraw. Sambal tuh sia mah kagoang bae kan. Eta urang mah kos kitu bae carita ngeunah teh. Tapi ketika nyaritakeun ibadah hese urang nyaritakeun ngeunahna ibadah. Hanya jelema-jelema nu geus dibere ngeunah bae ku Gusti Allah ibadah. Maca Quran kamari ieu mah kejaranana teh tamat
geus ka ditu nama lain ngarasakeun nikmatna maca Al-Qur'an. Ngeunaheun lain perlu tamatna tapi ngarasakeun nikmatna maca Qur'an tengah beuting. Teu kudu tarik-tarik jeung teu kudu embat-embat. Ngeunaheun hese nyaritakeun urang kos kitu mah sebab tama perasaan masing-masing. Nah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Hasil tina pangajian urang ternyata horenganan urang teh titah nungtut ilmu, saenggeusna nungtut ilmu urang kudu ngamalkeun, saenggeusna ngamalkeun sing bisa ngarasakeun amal urang. Belah dituna pisan urang teh bakal dihijikeun jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Sing hade salila hirup ulah bendu ka ahli Allah, lantaran bendu ka ahli Allah sarua jeung ngabenduan Allah. Merangan ahli Allah sarua jeung perang jeung Gusti Allah. Lamun urang kuari aya bendu ka ahli Allah tafakuran aya naon sih di diri urang? Aya naon sih di diri urang? Make jeung aya bendu ka ahli Allah aya naon di diri urang? Koreksi di diri urang. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sebab lamun geus jadi ahli Allah moal cegekan sakumaha Ibrahim tadi keur can jadi ahli Allah mah sakadar ilmu zahir galaknya teu salah. Emang kos kitu syariat mah. Tapi ketika geus diangkat jadi wali Allah bener horenganan lain kitu. Kumaha? Atuh manehna nu ngalakukeun haram, urang anu peureum. Tuh kan gitu. Nah, ieu lamun dicaritakeun kuari tentang sanaon lobana ahli-ahli Allah di urang bakal resep sebab naon endek sababaraha kali dek datang musibah kudu dibaca kula ge cak ahlina sababaraha kali dek datang musibah kamari teh hampir dek banjir deui di Labuan jeung di dieu tah di naon Lebak hampir rangkas betul hampir dek banjir deui turun sababaraha wali Allah cerik di laut cerik dage lain di darat di laut kabeneran kamari ieu teh endek aya meletus salah sahiji gunung langsung naik wali Allah ka gunung dititah kos kitu teh mun teu aya izin Allah mah tara daek ketika geus aya izin Allah kakarak masyaallah nuhun loba kedeh nu kos kararitu masyaallah tah di dunia dedeheun jeung nyaaheun ka jelema komo di akhirat engke tah batak kade ulah bendu ka ahli Allah sebab di dunia nyaaheun di akhirat engke dititah neangan murid-muridna berangkat langsung ka surga. Indah jasa lamun urang ibadah teh sabaraha jasa kieu ayana haju di akhirat digiringkeun di bawah bendera guru urang nikmat mah si ieu milu malaikat pasti surtil apun tentulah sabudaya kelepatan sareng kira-kirana urang tutup ku doa. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terakhir urang doakeun pondok pesantren dia mudah-mudahan ku Gusti Allah dipertahankeun sehingga tetap aya penggantina jeung penerusna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.